Pang meunang geus ya. Sana emang meunangkeun turunan teh pangna kitu ge. Turunan ti saha sia teh? Ti bubuyutna. Da lain anak ucing teh Cepot teh. Bubuyung bapana. Teu nalipak maneh, teu nalipak maneh. Aya budak kitu nya kan. Cing ngenteung bapak teh atuh. Cing sadar nepi ka palebah dinya eta teng maruteng anak merak ku kuncungan uyah tara TS ka Singapura. Uyah mah tetep TS na ka handap ti saha turunanana si Cepot teh, turunan Semar, punten. Punten ieu mah ieu. Da ieu mah nyaritakeun. Ha turunan dewek. Sumuhun teu sadar bapak, dupi bapak pangkat teh naon. Da dipercaya so teh ayeuna jadi kuwus teh sapak di kampung ieu. Bapak teh jalmi heureut pakeun punsat bahan lieu eueuh ragap teu aya usaha korek-korecok rurupaan teu patut jeung batur beungeut bodas awak hideung. Cek abdi oge disebut tomat teh eueuh rengrengan, bapak mah disebut tempur lain. Rengrengan teu aya. Penciteun domba sayur. Coba eta ka kolot. Sumuhun. Bongana kolotna bubudakeun. Bubudakeun kumaha dewek? Bapak teh ngenteung kasep henteu ari bapak. Ha rumasa dewek teh henteu. Ari bapak nikah ka saha? Heuh ka indung si lain. Putri ti mana? Ti nagara Sekar Mume. Putri saha? Nya putri raja geuning eta turunan ti dinya. Eta.